Karena gelis meureun kitu. Tapi rejeki emak beak dipake berjuang ku Rasulullah. Emak ridho kabina-bina. Ieu aya sesana. Kop ditapalkeun kana tengek nu geulis putra cikal ti Rasulullah. Didudut harita kongkorong. Sanggakeun ka Madinah ka Rasulullah keur nebus bapa barudak. Barang tepi ka Madinah Kang Kalung. Lamun lain utusan Allah kudu kapaehan. Dan Nabi ge ngangres mangangres bareng gubrag Kang Kalung da puguh wawuh kana kongkorong teh. Ieu kongkorong ti anak aing meureun kitu dina manahna. Bari nangis Rasul sekali bertindak-bertindak bikin ya ka Baitul Mal kongkorong ya ti Zainab keur nebus salakina atuh Abul As kaluar da boro-boro pamit ka Nabi teu nganuhunkeun acan gejrot we mantog ka Mekah. Tapi ka Mekah dibujuk deui ku Siti Zainab hayu urang pindah ka Madinah. Moal kami bulan hareup malah dek perang deui jeung bapa maneh. Teu mangkuk sababaraha waktu turun ayat tinu maha suci aturan nu patali jeung masalah eta ceuk Allah lahunna hillul lahum wala yahillul lahun. Surat Al-Mumtahanah ayat 10. Tipoe ieu kitu pimaksudeunana. Awewe nu mukminat nu muslimat teu hak dikekepan ku lalaki nu musyrik. Atuh ti harita Siti Zainab meunang panto ngadeuheus deui ka caroge bapana barudak hayu urang pindah teh ka Madinah. Moal kami mah tah kakara ayeuna mah bertindak. Cukup kami ku maula ka anjeun jeung nuturkeun anjeun. Siga kumaha nyeri hate kami tapi anjeun bedegong terus. Kitu soteh lantaran can aya aturan ti Allah ayeuna mah Allah geus nyarek kami teu meunang ku maula ka anjeun lamun anjeun teu Islam. Boro-boro dihalangan ku omongan, jajarkeun pedang 70 kodi kami moal eureun dek init ka Madinah. Jurut duaan jeung putra orok init ka Madinah 500 kilo ngangkleung dina padang pasir tumpak onta. Tah istaqimu cek Nabi sing tegak lurus sing anceng bakal karasa ngeunahna iman jeung Islam lamun anjeun istiqomah. Muga-muga Bu mulih ti pengajian ieu urang ngabudayakeun salat saminggu sakali mah jeung caroge jeung putra. Urang ngadidik putra nempuhkeun ka urang dina poe kiamat. Muga-muga kecelak ti soca ibu sing jadi sabab meunang pangampura ti Allah. Lengkahna ibu ti bumi ka dieu sing jadi sabab meunang hidayah jeung taufik. Amin. Muga-muga tuturkeun doa sim kuring. Urang cekapkeun sakitu pangajianna. Hadirin kaum muslimin anu mulia, anu benerna urean sim kuring eta teh tina agama. Nu kaliruna mah tina kakaliruan sim kuring sorangan. Muga-muga Allah ngahampura. Sok tuturkeun sim kuring rek ngajerit ka numa suci, urang sasarengan ngadoana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma. Subhanakallahumma. Wabihamdika. Wabihamdika. Watabaraka. Watabaraka. Ismuka. Ismuka. Wata'ala. Wata'ala. Jadduka. Jadduka. La ilaha illa anta. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru adz-dzunuba illa anta. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah nu istiqomah mah tara kitu da ngaku Rabbunallah. Allah pangeran abdi nu serba maha teh ibu dek ngantunkeun bumi teh kumaha tuh? Kedepruk salat dek init disebut salat safar. Pok bebeja kanu bogana ya Rabbana Gusti teh pangeran abdi. Kajelema ge bade dipihapekeun ngan jelema mah sok nunutan. Ieu rorompok teh kagungan Gusti dipibanda ku jisim abdi. Abdi mah sekadar beuzi terhak guna pakai. Abdi bade mios titip ya Gusti, rorompok kagungan Gusti diwangsulkeun deui ka Gusti supaya dijagi ku Gusti ulah aya nu coceng. Abdi rek mios engke di mana abdi wangsul, wangsulkeun deui ka jisim abdi kalayan rido Gusti. Mun diganti mah ku bahasa agama jrut kaluar ti bumi asyhadu bima syahidallah
wastaudiullaha hadhihi syahadah wa hiya indahu wadi'ah. Jrut turun blang atina lega percaya. Ceuk salaki indungna geus dipihapekeun karona parantos malah leuwih ti karona ka Allah ge geus dipihapekeun. Osok ibu mihapekeun ka Allah. Ucang. Urang aku di dieu. Oke, urang mimitian. Malah lamun aya pamajikan anu tauhidna kitu sok dibantah ku salakina, sagala ka Allah teuing kitu. Kajelema da ieu di alam dunya pokna teh. Eta teh setan enteup ka salaki. Sok amek teteh atawa lamun budak gering nya. Dokter nyageurkeun. Ari nu maha nyageurkeun saha? Allah Subhanahu wa taala. Eta gedena ati, ati sararea pun anak we udur, lamun ngesumping teh dokter, atuh anak simkuring eta ngan hiji-hijina deh. Ipis iman teh hareng budak teh. Anak ngesumping dokter da asa namahana teh, dada teh. Waduh. Ari tas ngadoa mah, kecing dek cek pribados kapun bojo, Pak engalkeun dokter panggil, keke kami dek laporan heula ka Allah dek salat heula. Ih, hantem salat geuwat dokter. Tapi ka teu percayaeun, eta teh pamajikan kiai. Siga kumaha pamajikan bangsat, nya. Bawa anak ka dokter, bawa anak ngadeuheus ka Gusti Allah. Bejakeun ka dokter, bejakeun ka Allah. Ya Allah, pun anak udur amanat Gusti, abdi teh nyaah ka manehanna, ka nyaah teh pamere ti Gusti. Kumergi sakitu paparin kamatihan ieu dokter ku Gusti. Paparin katepatan dina ngubaranana ku Gusti. Bebeja. Ibu nganyuk artos ka tatangga keur genting da di alam dunya mah ukur boga jeung teu boga, pan keur teu boga mah unyak anyuk, kabeneran tatangga teu sopan pan sok nyeri. Tapi kapok awas ya. Dibejakeun ku aing kasih anu entong mending ka Allah bebeja mah bebeja ka jelema mah can puguh nulungan kedepruk salat pok ngomong Rabbana jisim abdi kadempet ku rejeki tatangga tepi ka teu mercaya malah ngahina entong didoakeun goreng teu meunang umat Nabi Muhammad ngadoakeun goreng doakeun sing hade tambihan deui rejekina sing ageung keur eta jelema tapi barengan ku kasolehan Gusti watir. Abdi paparin ku Gusti nu ageung bari segema keur jisim abdi eta teh lapor ka Allah. Bebeja Rabbunallah bongan Allah geus di aku pangeranana atuh sagala ge kudu dibejakeun ka Gusti Allah. Boga susah bejakeun ka Gusti Allah, boga bungah bejakeun ka Gusti Allah. Tah lamun geus kitu jaminan ti Allah kakara datang keur nu iman istiqomah mah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Boro-boro dilanda banjir, boro-boro didatanganku kamiskinan, boro-boro didatanganku penyakit, kiamah oyag-oyagan dek ngegebru, jelemanu iman istiqomah mah seuri we. Seuri we. Pan urang mah salaki telat datang ge geus garosing sat sanes. Na ka mana atuh Ujang? Bapa maneh teh ari pek salaki dangdan sore-sore ganti baju. Nu boga mobil naik mobil, nu boga motor naik motor, pan ibu teh geus muring ka kebun punuk, ari bapa sia de ka mana ngan ulah waya kita dangdan we, pan kitu. Jelema nu iman istiqomah mah tara gigi began, tara. Naon sababna? Sabab boga dunungan nu maha tinggi jeung maha bageur, Allah Rabbul Alamin. Tapi si bapa bedegong di bumi, cek ibu teh kieu, awas ya bapana ku kami dibejakeun ka Allah. Lamun iman sieuneun. Da urang mah sieun kene ku dukun buta hurupan nya. Sim kuring kamari tas ngaji ti Cianjur pakidulan aya kebon jeruk sahektar teu semplak daun-dauna acan. Ditanya ku sim kuring cenah teh meni aman kieu ari di dieu eta jeruk eueuh nu maling. Oh moal di dieu mah Pak. Cenah naon sababna? Margi aya Abah. Ari geus kitu kumaha? Lamun aya nu putak petik kana batur kunu boga kebon teh langsung diwartoskeun ka Abah harita keneh melenung beuteungna. Tapi kasieun dibejakeun ka Abah. Nah, ari dibejakeun ka Allah teu sieun. Pek, sing perih ibu. Bejakeun ka Gusti Allah. Islam ruksak bebeja ka Gusti Allah. Gusti Islam diruksak kunu ngewaeun. Bejakeun. Pan osok kunutna zilah lain urang.
Eta teh bebeja ka Allah teh. Kudu keung jelema lamun geus kunut nazilah. Dahareun teu aya bebeja ka Gusti Allah, rejeki boga bebeja ka Gusti Allah, anak gering bebeja ka Gusti Allah, anak cager bebeja ka Gusti Allah. Ulah resep bebeja dina waktu susah hungkul, tapi kudu daek bebeja dina waktu bungah. Lamun kitu fala khaufun alaihim. Moal kaeunteupan ku panyakit sieun di alam dunya. Walahum yahzanun. Moal keluh kesah, moal bimbang, moal resah. Sabab boga dunungan Allah Rabbul Alamin. Lamun ibu kagungan tatangga jadi hansip leungeuna segede suku, tanagana sakali numrag sakuintal, pan sok lega atinya. Mun aya budak burong teh awas jadi bejakeun ka sobat aing. Atawa ibu kagungan sobat nyobat jeung Pak Gubernur misalna. Ih, da ngadadak ngagedean awak teh. Naon sabna awas ya lamun RT ka aing ngungat dibejakeun ka Gubernur. Tapi can aya umat Islam nu gede hate lantaran boga Allah, can aya. Da ulah sieun nu boga Allah mah ulah. Dibejakeun sia ku aing ka Allah. Lain ngareuy, menta tali sapatu we bebeja ka Allah. Bejakeun sia ku aing ka Allah, ceuk ibu teh. Jelema nu iman lamun geus nempo, jelema nu iman deui bebeja ka Gusti Allah, sieuneun. Tamun ibu datang nu musafir ku ibu kahina celak pacimatana ka dieu sing sieun tah cimatana ngomong ka Gusti Allah awas da sim kuring mah mun pun bojo keur dipapatahan ceurik harita kene kontan ganti ceurikna ku seuri lamun teu bisa nyalurkeun cimata ceurik ka Gusti Allah menta hampura nu matak limana nyeri ati ngecelak cimata geuwat wudu cong salat Gusti pengkolkeun hate abdi ulah ngadawakeun goreng ka batur. Sing pinter nyalurkeun cipanon. Istiqomah. Ah nyata susah ngadongengkeun istiqomah mah. Ancegna atuh da hese neungan bandingna. Siga angka salapan. Angka salapan mah da tararobah dibanting-banting ka mana-mana ge anger we. Beda jeung angka tilu, angka genep, angka tujuh. Anger we. Hiji kali salapan geus puguh budak ge nyaho salapan. Dua kali salapan, 18 disebut mah 18 teh da angkana mah 8 jeung hiji. Pan dijumlahkeun mah jadi salapan leh. Tilu kali salapan 27 ari jua jeung 7. Salapan. Opat kali salapan 36 ari 3 jeung 6. Salapan anger. 5 kali salapan 45 ari 4 jeung 5. Salapan. 5 kali salapan 6 kali salapan 50 opat ari 5 jeung 4. Coba. 7 kali salapan 60 tilu ari genep jeung tilu. Salapan kali salapan 80 hiji ari 8 jeung hiji. Salapan. Salapan kali 10 80 ari salapan jeung 0. Cucungik angka salapan mah anger we dibanding-banding ka mana-mana. Nu kitu. Jadi nu yakin boga dunungan Gusti Allah bari eta kayakinan teh anger kaangeranana didesek ku kalakuan ibadah salat ngaranana ulah leutik ati fala khaufun alaihim walahum yahzanun moal gedag kaanginan. Jadi lamun ibu di bumi gagaleongan wae manah eta teh imana encan istiqomah. Izinan widian simkuring badan nembongkeun contoh jalmi nu istiqomah tong seueur teuing. Sakali waktos Sayidina Utsman Ibnu Affan balanya barang ka luar negeri patali di Madinah dilanda peceklik. Sayidina Utsman teh sahabat nomor 3 mantu Rasul nya kasepnya beungharnya ahli surga atuh beda jeung urang eukeur mah beungeut siga berenuk kagableg teu pati aya. Atau adilaku adilanjek jeung Firaun pan rugi 7 likur kodi tah mah. Ieu mah ti kasep teh jaba beunghar keur beunghar teh sahabat Nabi ahli surga. Keur peceklik di Madinah gejlig we impor barang ti Syria atuh kadangu we ku tukang-tukang dagang ku para spekulan. Da tukang dagang mah pan celine teh seukeut nya kana pi untungeun teh. Ngadenge Sayidina Utsman ngirimkeun barang meuli barang ti luar negeri atau tukang dagang rabeng ngadeheus ka Sayidina Utsman.
Eta barang nuker dibawa ke Madinah nanti ditarik ku 1000 ekor onta. 2 kuintal sa onta ge tanagana meureun 2000 kuintaleun. Lain rek dijual ku Sayidina Utsman, rek dibikeun ka rakyat. Ngadenge barang keur di perjalanan ta tukang dagang sarumping ngadeheus ka Sayidina Utsman pan sok kitu ayeuna ge nya. Di mana barang keur di Singapura keneh teh pan tukang dagang mah ngadareuheusan teh ka nu nyekel barang teh. Tong tulus dikadinyakeun ka abdikeun we ical pan kitu leuwih. Ti harita ge aya. Sumping ka Utsman. Amirul Mukminin sabaraha ngagaleuh barang teh sakilona kitu meureun mun ayeuna mah. Misalna 1000 sakilo. Sabaraha seueurna ditarik ku 1000 ekor onta. Kumaha ceuk tukang dagang ka Sayidina Utsman? Atuh urang peser we ku abdi di batian 1000 jadi 2000 sakilo. Gubujeng we Sayidina Utsman. Datang deui saurang tong 2000 ku abdi mah di batian ku abdi 3 kali lipat 3000. Ceuk nu saurang deui 4 kali lipat di batian. Ceuk nu saurang deui 5 kali lipat. Ceuk nu saurang 6 kali lipat, tanu terakhir mah 7 kali lipat kukuring di batian anjeun jual ka kuring. Mun urang piraku teu ngagaleong nya. Sim kuring mal kuat. Nya atuh datang barang dina usum peceklik panu ngajual teh bisa sadaekna. Kumaha ceuk Sayidina Utsman ngajawab bari diplomatis. Hanya kal teuing anjeun teh telat atuh datangna ka dieu. Mun ti bareto mah da ieu teh kuring teh ngaimpor barang teh lain ngaimpor dibeuli ku duit kuring ieu teh inden. Kuring teh geus narima duit tinu rek meulina malah dibatian 10 kali lipat. Calawak panta tukang dagang teh teu percaya saha jelemana nu dek ngabatian 10 kali lipat, kuring teh 7 kali lipat teh panggede-gedena teh teh kuring dek ngalabati 3000. Saha mangkelukna nu wani ngabatian 10 kali? Kakara Sayidina Utsman ngajawab, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Nu meulina teh Allah Rabbul Alamin. Cek Allah hiji teh dibatian ku kami 10 kali di alam dunyana, di akhiratna 700 kali. Maneh mah ukur 7 kali bari hianat ka rakyat, tapi kami mah meunang untung ti Allah 10 kali di dunya, 700 kali di akhirat. Teu gedagangina. Malah pan Sayidina Abu Bakar mah tepi ka leudis barang teh dipake melaan agama teh. Urang mah entong kitu-kitu teuing bisi pamajikan tepi ka jadi kufur lamun nempo salaki sangsara. Da awewe mah gampang pisan eta teh. Siga balon pan istri mah di mana-mana ge nya. Datang rejeki gede pudegdeg ngalintuhan. Leungit rejeki rungkut meotan. Siga balon ka tiisan. Tilu poe we boga rejeki pan gado teh tepi ka jadi tilu tingkat geuning dina TV nya. Sim kuring apal keur usaha leutikna pek jadi gede gado teh tilu tingkat, satingkat, dua tingkat, tilu. Ngomong ge geus hese teh. Rugi we dagangna da harita keneh kempes. Tara jelema nu istiqomah mah. Ta Sayidina Abu Bakar tepi ka beak rejeki teh. Malah dina dek waktu perang Tabuk harita ngumpulkeun dana Abu Bakar mah dikeruk we kabeh kop keur dana perjuangan keur kapentingan agama keur kapentingan umat. Tapi kaledis punten Bu, Sayidina Abu Bakar teh jelema beunghar Bu, mertua Rasul sahabat utama nu asup ka sawargana moal dipariksa. Ta Abu Bakar mah rak sukante ibu geus teu bisa dikaput. Dikaput pelebah dia, soeh pelebah dia, dikaput di tukang, soeh tihareup. Geus rapuh kawasna, geus sigat kaos patromak. Akhirna mah keur nutupan orang teh baju bakating ku hese dikaput, ditambalna hese, dianyam ku kawat. Kudu isin ibu teh ku Allah, ibu. Urang mah jasa boro-boro jeung Sayidina Abu Bakar. Pan baju dua kali make ge istri mah geus ditumpukeun. Era bapana. Abu Bakar mah deui ka dianyam ku kawat. Anjeunna mah seuri we. Sugan humargung, sugan ditembong-tembong hayang ka deuleu. Teu seuri biasa we. Tapi Rasul ku anjeun nu ngangres ningali mertua anu mulia nu babarengan ti mimiti berjuang ningali raksukan tepi ka dianyam ku kawat ngabarebei ci sosok Rasul. Ngangres
harita keneh lungsur Jibril. Muhammad, Allah nanya ka Abu Bakar, ngalangkungan kami tanyakeun ka Abu Bakar, eta baju tepi ka dianyam ku kawaten naha eta teh rido hatena atawa henteu? Nanyakeun teh lain Allah teu nyaho. Da Allah mah ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Tapi ngahaja we ngarah Nabi naros. Atuh pok Rasul naros bari dumareda. Abu Bakar, Allah naros ngalangkungan Jibril eta raksukan dugi ka dianyam ku kawate rido atanapi henteu. Tah ngoceak ta Masedina Abu Bakar. Ngajawabna teh lain ya Rasulullah, lain ka utusan Allah tapi langsung ka Allah. Ilahi, cek Abu Bakar. Ilahi. Bujeng-bujeng rejeki nu tiasa diala ku jisim abdi, nyawa nu taya daganganana nyumanggakeun ka Gusti, abdi rido da lain gaduh abdi. Tah. Kakara harita keneh Jibril kontan sasauran ka Rasulullah, Muhammad tepikeun salam ti Allah ka Abu Bakar. Pek-pek pangrasakeun ta ku ibu nu iman. Kumaha rasana lamun dikirim salam ku nu agung? Cobana. Ditaros ku Rasul, aya sekedik mah Abu Bakar di bumi nu dikantunkeun keur garwa jeung keur putra. Bari ngagelenyu Abu Bakar nu manis lahir batin teh. Kumaha ngajawabna? Seueur. Naon bae nu dikantunkeun di bumi rezeki keur tuangan garwa jeung putra teh? Abqaitu lahumullah wa rasulahu. Cekap jisim abdi mah gaduh Allah wae sareng Rasul. Allah Rabbana. Tah ibu nu istiqomah teh. Urang mah boro-boro make ngabogaan rasa cukup boga Allah jeung Rasul. Guling gasahan ieu mah sim kuring mah lain nyaritakeun anu awam ieu. Tingkatan santri ge, terkadang kiai da teu ngarasakeun seubeuh jeung teu ngarasakeun cukup boga Allah jeung Rasulna. Henteu. Gagal leongan we. Cek Abu Bakar keur naon rezeki mangga, da Allah mah maha beungar teu beak mangga, engke mah kurang dek menta deui we. Masya Allah tabarakallah. Malah kaum ibu nu istiqomah kayakinan putra Kangjeng Nabi Siti Zainab ku Nabi dikawinkeun ka Abul As anakna Robi, dikawinkeunana memeh Nabi narima wahyu, tegasna dina zaman jahiliyah ngan kawina lain kawin jahiliyah, tetep we Nabi mamillata Ibrahim hanifa, kawin Islam we. Gubrak Nabi narima wahyu harita keneh. Dauhan Nabi, Zainab maneh wajib milu hijrah ka Madinah. Mangga Rasul. Dauhan Rasul, tapi wayahna kudu bebeja heula ka salaki maneh. Kumaha Gusti pan salaki abdi teh musyrik, kami ge nyaho salaki maneh teh musyrik dacan Islam. Atuh giridik bebeja bapana barudak kitu meureun pibasaeunana. Rasul dipiwarang pindah ka Madinah hijrah ngaranna wajib keur nu iman nuturkeun. Hayu urang pindah ka Madinah. Kitu ceuk Siti Zainab, kumaha ceuk salakina? Kami moal indit ka Madinah, maneh ge teu meunang indit. Pangmikirkeun deui taku ibu. Kumaha perasaan istri nu satia ka Allah jeung ka Rasulna? Dek indit nuturkeun perintah Allah dicarek ku salaki. Ibu rek salat dicarek ku bapa, kumaha rasaan? Bebeja deui Siti Zainab ka Rasulullah, ya Rasulullah geningan bapa budak teh teu ngidinan, ari can ngidinan mah ulah init tuturkeun we salaki. Kapan musyrik Gusti? Kami ge nyaho musyrik. Ah dek menta diserahkeun we. Ulah waka sabab Allah can nitah maneh kudu papisah. Baranyang we Nabi ngalih ka Madinah. Unggal poe dibujuk Abul As. Unggal poe dibujuk Abul As supaya pindah ke Madinah. Keun bae bapana can Islam ge damal dina naon ku Rasul. Nam urang pindah ke Madinah. Moal malah bulan hareup kami rek perang jeung bapa maneh. Pangemutkeun ku ibu. Lamun ibu kaungan rama teh jeger misalna. Ku ibu, ku salaki ibu rek dipaehan kumarasa. Ieu mah utusan Allah. Rek diperangan ku salaki. Merekatkeun diri. Ngejerit ke Allah. Ya Allah, ya Rabbana. Enggal geura lungsurkeun aturan kawin. Supados Rasul tiasa bertindak
ngungkulan jisim abdi khususna da Rasul Allah matarawani bertindak nyeun hiji tindakan muncan aya aturanana. Unggal poe jejeritan ka Allah bari tawaf. Jurut Abul As init ka Badar merangan Kangjeng Nabi. Tapi Allah nangtukeun Rasulullah aya dina kauntungan 70 jelema pihak musuh paeh di Badar termasuk Abu Jahal. 70 jelema ditangkep basah termasuk Abul As mantu Rasul ku anjeun. Saparantos ngalangkungan sababaraha persidangan akhirna diputuskeun ceuk Kangjeng Nabi ieu tawanan perang bisa dibalikeun deui ka kulawargana tapi kalawan syarat ditebus. Umumkeun we ka Mekah. Eta pangumuman Nabi dugi ka Siti Zainab. Siti Zainab ngarasa bungah salaki teh giningan aya keneh tapi kudu ditebus. Lieuk eueuh ragap teu aya keur nebusna, rumpu rampa kana tengekna iwati aya ngulawit Kang Kalung. Eta kongkorong teh lain meunang meuli salaki ti Siti Khadijah. Waktu kawin jeung Abul As, emak teh beunghar nu geulis meureun kitu. Tapi rejeki emak beak dipake berjuang ku Rasul Allah. Emak ridho ka bina-bina, ieu aya sesana. Kop ditapolkeun kana tengek nu geulis putra cikal ti Rasulullah. Didudut harita kongkorong, sanggakeun ka Madinah ka Rasulullah keur nebus bapa barudak. Barang tepi ka Madinah, Kang Kalung, lamun lain utusan Allah kudu kapaehan. Dan Nabi ge ngangres mangangres bareng gubrag Kang Kalung da puguh wawuh kana kongkorong teh. Ieu kongkorong teh anak aing meureun kitu dina manahna. Bari nangis Rasul sekali bertindak-bertindak bikin ieu ka Baitul Mal kongkorong ye. Ti Zainab keur nebus salakina. Atau Abul As kaluar da boro-boro pamit ka Nabi. Teu nganuhunkeun acan. Gejrot we mantog ka Mekah. Tepi ka Mekah dibujuk deui ku Siti Zainab hayu urang pindah ka Madinah. Moal kami bulan hareup malah dek perang deui jeung bapa maneh. Teu mangkuk sababaraha waktu turun ayat tinu Maha Suci aturan nu patali jeung masalah eta ceuk Allah la hunna hillul lahum wa la yahillul lahun. Surat Al-Mumtahanah ayat 10. Ti poe ieu kitu pimaksudeunana. Awewe nu mukminat nu muslimat tehak dikekepan ku lalaki nu musyrik. Atuh ti harita Siti Zainab meunang panto ngadeuheus deui ka caroge bapana barudak hayu urang pindah teh ka Madinah. Moal kami mah tah kakara ayeuna mah bertindak. Cukup kami ku maula ka anjeun jeung nuturkeun anjeun. Siga kumaha nyeri hate kami tapi anjeun berdegong terus. Kitu soteh lantaran can aya aturan ti Allah ayeuna mah Allah geus nyarek kami teu meunang ku maula ka anjeun lamun anjeun teu Islam. Boro-boro dihalangan ku omongan, jajarkeun pedang 71 kodi kami moal eureun dek init ka Madinah. Jurut duaan jeung putra orok init ka Madinah 500 kilo ngangkleung dina padang pasir tumpak onta. Tah, istaqimu cek Nabi. Sing tegak lurus sing anceng. Bakal karasa ngeunahna iman jeung Islam lamun anjeun istiqomah. Moga-moga Bu mulih ti pangajian ieu urang ngabudayakeun salat saminggu sakali mah jeung caroge jeung putra. Urang ngadidik putra nempuhkeun ka urang dina poe kiamah. Moga-moga kecelak ti soca ibu sing jadi sabab meunang pangampura ti Allah. Lengkahna ibu ti bumi ka dieu sing jadi sabab meunang hidayah jeung taufik. Moga-moga tuturkeun doa sim kuring. Urang cekapkeun sakitu pangajianna. Hadirin kaum muslimin anu mulia, anu benerna urean sim kuring eta teh tina agama. Nu kaliru nama tina kakaliruan sim kuring sorangan, moga-moga Allah ngahampura. Sok tuturkeun sim kuring rek ngajerit kana Maha Suci, urang sasarengan ngadoana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma. Subhanakallahumma. Wa bihamdika. Wa tabaraka. Ismuka. Wa ta'ala jadduka. La ilaha illa anta. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa innahu la yaghfiru adz-dzunuba illa anta. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.